Nong mah terlalu banget lah. Berjuang. Ayo, Den. Itu nomor termos nage u. Jadi ini lokasi daripada yang dulunya dianggap sebagai kerajaan Prabu Sukawayana. Jadi selain ini dapat ditemukan, ini diantaranya seperti fondasi batu-batu alam seperti kerajaan zaman dulu. Ditambah ada lagi fondasi lainnya yang dapat dijadikan bukti sebagai peninggalan kerajaan Prabu Sukawayana. Nah, ini batu-batunya atau susun secara rapi nih, kalau ditelusuri ke sana panjang ya. Nah, batu-batu alamnya. Lihat ini bekas-bekasnya. Bekas peninggalan bukti dari kerajaan. Ya, kerajaan Prabu Sukawayana. Ini termasuk naon mungkinnya? Termasuk temboknya atau no tuh dinding. Bukan tempel, bukan tuh jelas tuh itu. Nah tuh ini kan betonan tuh, bukan ditumpuk, bukan. Ini sebagai bukti bahwa betul kerajaan Prabu Sukawayana di sini lokasinya. Ini sebagai buktinya masih ada, entah tahun berapa itu. Jejak-jejak historisnya. Nah, terus ke sini. Nah, mungkin ini dulu atau itu. Nah, iya ta. Nah, bisa jadi bekas. Nah, sini juga ada bekas-bekas fondasi ya. Iya, jelas mata. Nah, ini. Tadi itu. Ini sampai sekarang jejak-jejak batunya masih ada ya. Mungkin dulu buat pondasinya pakai batu. Nah, ini bekas-bekasnya masih ada. Ya, tilas batu napa anu caroplokan. Ini batu kecil sampai batu besar ada. Ini tidak ada ukuran. Ya, ini perjalanan keluar dari laut ya, tadi semalam kita ya, ini ada si jejak-jejaknya ya, peninggalan zaman dulu. Terus ke sana tuh cuman ya karena banyak tumbuhan. Allah Allah terkait tuh. Ini perjalanan menuju puncak. Dari tempat semalam habis zikir dan sholawat. Dan alhamdulillah kemudian informasi hadirlah yang menyambut. Dan lokasi kerajaan sampai ke sini nih. Ini luas ya lahannya. Nah. Nah, tertutup ini untuk rumput di sini masih tidak peninggalannya masih ada. Untuk kerajaan Prabu Sukawayana. Batu-batunya masih ada. Oh. Si banyak. Nah, ini batu-batu besar. Nah, lihat ini sepanjang jalan setapaknya. Batu. Nah, ini batu-batu besar semua ya, membentuk pondasi ini.
karena umurnya udah ratusan tahun. Iya, udah lewat ratusan tahun. Lebih. Nah, lokasinya. Tahun masih gajil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, mohon pelan. Ya kami anu piwara ngalebetan ka jasadna ieu budak. Mohon. Ku guru anjeun. Sabab guru anjeun moal bisa asupna kana ieu budak, asupna kanulian keur merena sehat. Mohon. Geur aranjeun. Naon anu dicarioskeunana ku guru anjeun? Ulah budak ieu kabeh kunulian oge anu tiasa ngalebetna kami bagian anakeun masih nasihat saur guru anjeun. Ieu kami anu ngagegeun anu ngagaduhan kana ieu tempat Prabu Sukawayana. Di awalan ku ngucapkeun alhamdulillah syukuran anak ka Gusti Allah. Disambutna ku kami sareng rakyat kami anu satiana ka kami anu dijadikeun anak ku Gusti Allah, kakasihna Gusti Allah. Cek kami tapi cek anjeun duka, cek kami mah mantak nyebat kitu oge sabab geus katingalna ku kami anu hadena ka kami nurutna ka kami tidak ngajalankeun ibadah saungkul ka Gusti Allah. Kadua anu kaluar tina ucapan kami, kami nganuhunkeun ka anjeun. Sanajan anjeun tos 2 tahun teu dongkapna ka tempat ieu, rasa nyeselna kami, rasa rinduna kami ngahici dina manah kami. Naon rasa nyeselna kami teu bisa kadongkapan ku anjeun, teu tiasa ninggal ka kasih Gusti Allah anu sakitu saena. Anu sakitu takjubna. Anu sakitu agungna anu hadirna di tempat ieu. Alhamdulillah tahun ayeuna kadokapan ku anjeun pingah kami naon sababna pingah ningal kana naon anu dihadirkeunana pelantaranna syariatna anjeun ka tempat kami. Kade ulah heran, kade ulah ragu. Ieu kami anu ngagigih ngagegeh di tempat ieu. Naon sababna ieu batu ngabalatak ieu di tempat anu lain eueus saukur pasir. Ieu sababna tadina asalna batu ngampar kos kieu, ieu timbunan hiji panyimpen naon harta peninggalan jeroanna aya emas, aya perak, aya duit. Duit ke zaman kami lamun diisal ke lamun dijual ka manusia zaman ayeuna pasti bakal loba anu naon anu ngarawatan. Ieu batu asalna tina candi Ustad anu dirubuhkeun ku kami keur nimbun harta kami. Lain sabatu-batu na ngampar ieu tilas candi anu saleresna karek ngabuka na kami ka anjeun. Candi paninggalan saha paninggalan ti Raja Pajajaran. Diurusna saatosna Raja Pajajaran kami anu bagianna ieu tempat disebutna ge Cikakak ieu lembur. Jajaran-jajaranan atau sidewangi apa balih dieuna? Balih dieuna. Ya. Nanuhunkeun pisan kami ngahadirkeun putra kami. Sanes umbaran tapi ismaya. Anu hadirna kapayunan anjeun ai umbaran mah isineun. Sabab naon geus ngagaduhan kasalahan ka anjeun. Jelema teu tua teu dosa. Saukur ngalaksanakeun pangulem ti guru anjeun tapi putra kami
tenanya heula ka anjeun teu hadir heula ka anjeun saukur bisana nyirap maur mangpaurkeun naon anu bakal diala mangpaurkeun naon anu bakal katarik ku anjeun tapi anjeun mah niatna ibadah ka Gusti Allah pangurumna ti guru anjeun tah ieu isina putra kami Raden Umbaran Sukawayana anu nembe Raden Ismaya Sukawayana tapi aya de anu hiji Taji Malela. Putra ini ya gitu. Putra kami kene. Iya anu di dieu kene nya bener linggihna di ditu aya di Sumedang. Tah eta Taji Malela eta putra kami kene. Prabu Sukawayana. Enten di tempatnya tilas kerajaan gitu. Tilas kerajaan. Tuh paling ditu tinggal masih kene aya goibna candina. Tah iya batuna cohirna anu dihancurkeun panimbun harta kami di mana diganggona di mana arek dicokotna ku manusa anu teu tanggung jawab. Dan aya kubur di laut itu nya. Nya. Geus tong hayang Ustaz. Keun bae. Sabab geus aya sumpah. Geus aya patali janji antara kami jeung nu ngagaduhan ieu tempat. Tadina asalna lamun ieu katarik pasti nyawana ge bakal eueuh. Beunang harta nyawa eueuh jadi tumbal. Lain ti kami eta mah tapi aya deui anu lihat. Saya nu muasai deui kitu nya. Nya, saya. Ustad, tos sakit itu di kami. Mual awak nggak beberkan tina asal usul nang kami. Saur guru anjen kayak baik. Nya, sok kurang buarkan. Eyang Prabu Raja Pajajaran anu disebut ku anjen eyang. Bakal nggak bukakan bejakan tu kasih Ustad cina. Bakal dibukakan namun hayang nyaho karena asal usul nang kami. Anu ku ku anjeunna di linggihan di tempat anjeun. Bakal dibongkar sakabehna ti mimiti budak. Dugi ka ngaleungitna saur mantenna. Bakal dibongkar. Sok anu dipenta ku anjeun saha anu dipenta saha anu bakal dihadirkeun di mana asalna. Bakal ngabuka ka anjeun sok ku anjeun panggil bae. Sae. Sae. Kira-kira saha sok bae. Nya kayong anjeur saur Paduka Sri Baduga Raja Prabu Siliwangi. Yang jala kita centrang sejarah yang jala. Sok eta urang bukakeun kaya sanes sewaktu. Aya di dieu halaladir. Jala kumaha? Cai. Tadi ibu ratu mentos kan. Ari panasaran mah cenah sok bae panggil ku anjeun. Naon ti mimitina asal usul lah pasti bakal kabuka bakal dibejakeun ku anjeun. Ka anjeun. Nang galak. Ya. Nya teu langkung beda ayeuna mangga lengkin mangga atau cuma keikhlasan anak pakai sayang yang jalak atas janten lambang sahur mantena mungkin baik namun ya, ayah waktu mungkin baik di tempat anjin urang bukakan sabab di dia mah isin patilasan anak tadina kakasih Gusti Allah haladira di tempat iya tina katakjuban ningal nak sadaya mengucapkan subhanallah. Waktu hirup jumanangna di alam dunia tasapertos kieu anu ditinggalkeunana ku Gusti Allah. Hasil ibadah urang bari jeung sakieu pagaweanana, sakieu kalakuan urang hirupna sapopoe, tapi Gusti Allah geus nurunkeun tina kakawasaanana, katingal kumarantenna Ustaz. Alhamdulillah kami malohok bae astagfirullah subhanallah ya Allah. Mantak greg-greg lamun kadongkapan ku anjeun Ustad. Mudah-mudahan
sasi payun sing aya umurna keur anjeun jeung sakabehna santri anjeun mudah-mudahan sipanjangkeun umurna sing aya rejekina datang ka dieu sing disalametkeun dilancarkeun di mana anjeun angkatna ti bumi dugi ka tempat ieu kitu di sawangsulna lamun mulih di tempat ieu sing salamet mulihna dugi ka tempat anjeun sing dilancarkeun ku Gusti Allah. Tos sakitu bae Ustad, saurna guru anjeun bade hadir tu kalitu sok tampi ku anjeun guru anjeun dek masian mas sehat bahagia keur anjeun masih keneh di guruan ku guru anjeun bahagia manusia bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.